Halo. Di mana ieu kuya aspal? Jauh wae jelema mah. Iya. Isukan teh dek aya kunjungan ti pimpinan pusat. Heeh, ka proyek. Wayahna kawalnya. Bisa telubaan ieu paling genep urang. Tilu mobil lah. Heeh. Jadi biasa nama pimpinan pusat lamun tas ngontrol, lamun tas kunjungan gitu, biasanya masuk langsung makan-makan. Heeh, wayahna kawalnya. Heeh. Oh, dikirim ieu uang makan mah. Heeh, uang konsumsi mana konsumsi nama dikirim ieu ku hamba. Heeh, pokoknya mah kawal we. 20 M ya uang konsumsi na mahi moal. Syukur ai mahi mah. Heeh, pokokna mangke bayaran we. Urut daang segala rupa, urut nginum. 20 jut, 20 M ya nya dikirimnya. Oh, ulah henteu isukan kawal. Ieu keur di luar kota teu ari, isukan ge moal maka balik ieu paling 3 poe deui lah. Oh, ulah henteu kawalnya. Ayo siap-siap. Oh, kadang dikirim duitna. 20 M we heula dah. Oke leuwihna mana ieu ke uang cash kapanggih. Ayo, Waalaikumsalam. Halo Pak Ketua, ini saya Sarkim. Enggak, ini saya mau menanyakan terkait masalah pengiriman. Iya. Oh ya, ini saya lagi nyetim mobil. Iya. Posisi masih di Nusa Tenggara Timur ini. Iya, kemarin kan ini Pak, maksudnya ada 2000 armada ngirim barang. Cuma kata anak buah saya semuanya ditolak Pak. Boleh tahu nggak alasannya? Oh, barangnya nggak masuk, kurang bagus. Oh iya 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 iya, siap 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 siap. Gini aja ya Pak ya. Ini kan kalau nggak masuk saya juga rugi besar. Iya. Ya lumayan. Nggak terlalu besar sih, cuma rugi 4,5 miliar doang. Cuma masalahnya kan tahu sendiri Bapak. Gini aja deh, nanti saya kasih buat beli garam lah 2 miliar ya. Tapi tolong itu masukin ya barangnya. Iya. Maaf ya Pak ya. Oke, nggak saya ulangi lagi. Nanti saya tegaskan kembali untuk masalah pengirimannya Pak ya. Oke, siap siap Pak. Terima kasih Pak. Siap, yo yo. Terima kasih atas kerjasamanya Pak. Yo, siap siap. Itu bareres pisan. Halo. Di mana ya bos nu hampir bangkrut? Apa ya? Ih, iya dek nanyakeun. Tadi teh nu nelepon. Cenah manehna arek deposit cenah 80 miliar. Cek hamba teh aduh 80 miliar menang kanu naon ti bang 80 M deposit ngaran-ngaran deposit ke hamba. Heeh. Udah aing ngaranna mah Pasukoi cenah ngaranna mah, atas nama Pasukoi cenah. Cenah bawaan di dinya cenah. Heuh. Cenah. Oh, saya cenah bawaan Pak Ringgo cenah. Heeh. Kumaha tuh nya aing aing teu ditarima pan aing era ku sia. Heeh. Aing ditarima tuh da tibang duit sakitu tuh da bingung muterkeunna. Heuh, menang naon atuh tibang 80 M. Heeh. Meureun aing berhubung aing era ku sia meureun heuh hajeun lah aing saeutik ge ku aing ditarima lah. Heuh, tibang deposit sakitu ge hajeun ku aing tarima kitu carana mah. Aing lamun lain babaturan sia mah moal terima ieu kagok ah deposit sakitu teh. Iya, apa ya? Heuh, ayo ayo siap. Oh, ayo siap, ayo ayo ayo. Ayo terima ku aing lah hajeun. Sakitu ge. Ayo, waalaikumsalam.